Baju, baju, baju. Acuk dalam aya. Acuk, baju, baju. Baju oi, baju. Woi, baju, baju oi. Woi. Boleh baju moal. Mana ini? Dan asup angin kabeh kitu jelema kieu. Mana yang beli baju, Rok? Mang, mang, mang. Baju beli baju, mang, mang. Hah? Itu mang, teu duit mah. Lain atuh, teu duit ge. Mang, geura beli baju moal ya? Eueuh, mang. Allah, anggeus burung. Mana ya? Ayo. Mana ya? Oh dia mah. Pagawean lu ganti. Pada mau ke Denis. Bulan puasa ya. Pamajikan lain setuju bae dia ham beli baju. Om kok pamajikan komo. Anak jeung pamajikan aing mah nya sarua kitu nya. Aing boga anak. Ciareuri cenah aing aing beli baju eta. Komo anak aing beuh. Jadi sayang geus. Disayang sendal, sayang baju. Beuh. Oh, kerok teh mah kerok. Jadi ini kapan puasa? Geus puasa kapan lebaran? Oh, dia mana pagawean eueuh. Berarti pagaweannya. Lieur. Apa? Kieu-kieu bae mah. Wuh. Nganggur. Cuma ya, lu kena kieu bae nya. Oh, pusing. Semua keluarga kieu. Baik, Mang. Balik baju mah. Baju yuk. Baju ya karung kieu baju kitu. Daleman aya, ieu mah pokona mah jeroan daleman berarti khususna aya dan ieu pokona mah ya lengkap lengkap lah. Baju. Baru jika non cirik ya. Murah mang bajuna ge ieu mah. Murah. Mana? Geus geura pokona mah harga terjangkau eta mah di jaringan mah. Mana bagus teuing. Ah, itu bagus mang. Iya ge bisa dipake lah untuk bagus mah bisa dipake bareng mang. Ini lagi mang ya. Mamang edan dalan ya? Mana? Mamang. Aku teh edanan lagi dagang baju. Oh, lain. Nah, dagang baju tapi nu dagang teu make baju. Ada nama tukang baju mah kagak ya gitu. Amang heula atuh lah make baju. Lain ya, si mamang e kudekan. Atuh kieu bae mang urang mah nya. Lamun-lamun teu paya teu dipake kabeh ku urang. Lamun teu atuh mun paya tuh urang teu make baju. Bendera lain mang. Hah? Bendera. Lain eta mah baju. Ya karena baju ieu baju daunan. Lain. Daun janda bolong mang. Ieu di tangan kuari baju kieu. Ieu mah daun paku. Mana? Oh, oh. Ini salat mang. Yo, lamun ieu ya. Jeung pamajikan mamang anu keur 7 bulan gede teh. Bagus ya. Hah? Heeh. Semoga anak pamajikan urang mah. Heeh. Jangan anak urang kapan mau nya? Kabuat, kabuat. Satahun. Umuran 2 tahun. Iya, satahun urang anak urang mah. 7.500 ya. Iya, iya. Iya. Hah? Eta. Jeung saya. Eta. Jeung bapak kolot ya. Bapak kolot urang aya 70 tahun, mat kali ya. Muat mah keturuban paling kabeh mah. Di suku-sukuna. Oh, di suku kabuat emang yo. Mana? Iya, pamajikan urang. Oh, iya pan ieu pasti mang. Jeung sare yo. Cenah dipake sare na keur ge urang pernah make ieu. Apa tuh sih kieu? Oh, oh, muat ieu mang. Muat ya. Nya. Berapa tapi nih? Eta. 500 emang. Iya mun teu salah 4.500 urang ribu nya bisa nego 2.000 gope. Karena mamang 4.000 bae. Wih, jeung tarawih ya. Nya anjing tarawih. Keur belum puasa mang. Heeh. Bae mamang teh nyaho umurnya. Lebaran mahal mang baju. Rumah cocok mang. Ya aku geus diacak-acak mang oh nu meuli. Kumaha nu cocok mang? Keken, gara-gara gara dibukaan, bukaan. Celana pakai aja jalan jalan. Kabuat mang. Kabuat. Oh. Sabar mang. Pakai acak-acak mang ah. Ada. Atuh mun teu meuli mah rugi atuh urang mah. Kurang yo, kurang cocok lah. Jadi meuli. Aing mah mang atuh diacak-acak ongkok. Aing atuh jadi oke mah kudu siap. Beres mah. Dagang. Beresan ya burung. Laju ieu moal jadi meuli nya. Oh, ini cocok. Oh, cocok. Atuh lain balong kan mang. Tidak aku. Awas burung mang. Kan mang nya. Pusing gitu. Boga duit mang. Boga duit. Heeh, oh Atuh teu boga duit mah ulah ngagor mang. Geus burung nya. Rek ngider deui nya. Seling doakeun bae nya supaya panjang umur. Gitu. Rezekinya emang mah. Nya lamun. Ya, assalamualaikum. Salam. Baju, baju. Baju. Bu, baju, Bu. Baju mau ya? Mana ya? Baju, baju. Ya Allah. Anjah hujan. Beuh, be, aing mah. Pusing ini dulu, be. Nah, Dari pemajikan yang kena 7 bulan. Lebaran tereh ya. Ini kebuka ya kemarin. Ya pegawaian be. Sarua ya. Di jalan aing deh. Lebaran ya mah. Anak aing sampai kabar bikin baju aja. Kesetel dia udah. Simpan kayak yang lewat nih. Tukang-tukang sarabutan. Coba bakwan ya. Baju, baju, baju. Oh gandeng. Kang, baju mual. Coba ini lo dia. Dagangan ya. Mual yo. Dan gorengan. Baju. Tinggal heula, Kang. Gorengan dong nih, Be. Gorengan ya, Mang. Baju, Mang. Coba tinggal heula tuh. Gerak, gerak. Dipilih, Mang. Ulah cak-cak doang tadi urang dia cak-cak, Mang. Cak. Ini beli. Cak. Orok, orok. Orok gede. Anu teh mana, Mang? Urang anu ti pasirangin. Anu cokur, yang orang pokna. Ih, bagus. Selami jualan teh, Mang. Atuh tos lami urang geus satahun urang teu naik-naik haji urang. Atuh telepon bos ya, Mang ya. Nya. Baju urut mah, Mang. Ento. Ya Allah butut ya. Iya, nyeuna ge Mang nya. Dina pusat lah langsung ti pabrik baju. Urut ya, Mang. Mamang mau jualan ongkos sama ke baju. Mana? Eta. Yo. Aku kan ngaran tukang baju Mang, cenah ge. Lamun dagang baju lah make baju. Syarat. Syarat cenah ge, ti baheula kitu kan dicokur mah. Berapa baju aja dibolong? Mana? Bolong ieu mah ieu mah enak. Geus geura Mang, beli tuh. Tak gara-gara. Kan kumaha Mang kupas yo, kami keur neangan yo. Ya jeung baju nu ngalaikeun yo. Bara. Yo, pokoknya mah antara pokoknya mah sakabeh mah katoyungan hulu ka handap. Aya baju blaster. Blaster. Heeh. Aya mah. Anu panjangna anu gede. Panjang nu gede. Nah, ada baju blaster. Aya mah. Saya. Baju embe, baju embe, baju embe. Oh, baju embe mah. Ayo janda bolong, Mang. Mana? Iya, tanya kembang lagi seru jeung janda bolong. Nah, ini jelap ya, Mang. Lampu mama. Tuh, pipir, itu pipir. Nah, Tempoan lah nya. oh, gerak-gerak. Mang nak marah rusak ya, Mang atuh. Tempoan bae lah, Mang. Wih, jeung dulu pas. Datang lagi kena hiji. Salah. Datang lagi hiji Kang, Mang. Hijinya. Keke kurang ke ira bae ke urang di jeung. Balik, Mang. Hah? Ada ya? Eta 6.500 urang. 7.000. Hah? 7.000. Atuh itu Mang, 6.500 bae. Mahal teh gitu mah, Mang. 7.000 nya. Gope bae udah nah. Hah? Gope bae. Oh, atuh urang Mang teu meunang satapak ka dituna ge, Mang. 7.000, 7.000. Hah? 7.000 bae. 6.500 urang mah. Dasar Mang teh baju. Aing ge sarua. Mah teh. Nah, Mang. Mahal teh ieu, Mang. Hah? Anak kula. Bisa nyicil bae yo. Baju. Ah, ada nyicil. Oh, setahun gope. Hah? Setahun gope. Antar beungar, Mang. Ah, lain trebeun, ira urang naik haji naik, mari dicicil setahun gope mah urang bangkrut nah. Atuh naik kitu gerobak make embe. Mang, urang nya, iya nya, sebenarnya mah urang kesedih Mang. Pamajikan urangnya di imah nya. Lahiran 6 bulan. Nah, Nya. 6 bulan. Mang gedeng deui pan bulan puasa can pan nya. Ieu bulan puasa kudu Mang. Kambing sarua, Mang, ya. Nah, nah. Pamajikan 7 bulan ya. Bener Mang. Terus parapat. Barang lain. Iya Mang, berarti mamang bulan mamang berarti nya. Oh, Asup ka kamar nanya. Asup oh. 6 bulan 7 bulan. Udah sebulan. Udah sebulan. Kebenaran, Mang ya. Ari ari mamang sebuah pamajikan. Gaduh pamajikan. Ah, itu cacan iya cacan kembung. Kembung. Atos sing ngalahirkeun, Mang. Atos lalaki tapi kan. Bencong. Ini lah bencong. Bencong. Ayo, belajar gitu, Mang. Geus geura Mang jadi Mang gerak. Waduh urang nyaan Mang kesedih Mang. Pagawean panesek kok Mang. Yo, bagus sih, jeung sia. Mang. Enggak aing jeung nyala aing. Aing. Ya ya. Di apa ya? Padahal anak aing. Soek. Mang soek. Aing. Soek. Anak aing. Geus ieu memang ya. Iya bae. Ya ya. Geus geus. Soek baju urang mahal eta mah. Iya bae ya. Sweet. 5. Eleh. Aing menang. Aing cinggir. Dulu. Ieu mah tadi naik. Mang naik beli moal ieu, Mang. Iya, Mang. Gara-gara Mang urang beunyaan ge Mang. Sedih urang Mang. Seneng aja bae ya. Ya, atuh lah Mang. Aturan ieu dicabut mah tuh. Nya. Ka mana? Ieu urang nya manuk urang manuk tipe urang ka mana? Jero na hiji di eta bagus. Oh, Mang urang geus teu make mah kuari mah. Bagus sih, bagus sih. Jangan. Iya, jangan. Oh, tuh baca kuari mah. Urang Sunda nya. Urang Sunda eta aya di mana geura? Di Kadu Cokur. Biasa nama baju kan marurah. Biasa nu lempangan marurah jual baju. Eta. Wah, segitu murah urang mah. Ibadah ya. Mana? Eta mah 3.500. Mahal segitu mah. Mang, baju renang ieu mah, Mang. Lain baju renang ieu mah, baju ieu, baju kanebo. Jadi lamun kau jalan moal beus teh mah. Ih, Mang, jeung ngelap banget endah. Endah endah. Coba jajalnya. Ya geura ge dijajal tah. Mama. Oh, Ih, lain kasar mama. Geus kieu bae urang mah nek beli moal yo. Nanti acak-acak kieu yo. Ibarat ini Mang ya. Atuh ieu mah jadi jual urang truk kurang kieu. Baju eta. Apa? Sekira aduh, mau tadina yo. Sirang kieu bae, Mang. Kira-kira kumaha? Daripada mamang eueuh nu meuli kalau. Kieu bae. Nah, Ngomong. Kurang kuari diutang. Diutang Mang, hiji bae Mang nya. Diutang. Hiji bae ini yo. Kumaha atuh diutang mah jajateun atuh nya. Mang, ieu Mang hiji bae Mang. Bagus yo. Teu karunya urang. Tah lagi itu urang mata hiji bae tah. Heueuh emang urang capek urang. Tapi geus bae urang mah borong ke jadi syukur urang deui, tapi duitnya kudu aya nya. Mang satu gope. Nah, da satu gope mah atuh. Nah, atuh mah atuh. Kebedag urang atuh curi getih, Bang. Teh Mang, asa kabeli beas bae. Atuh kabeli beas ge ari diutang macan kabayaran kali. Urang kabeli sameres. Aing pusing nih saperemang. Oh geus lah, kumaha si mau. Hiji barang Mang. Hah? Diutang ya, diutang. Ya pokoknya namanya 3.500. Oh iya iya, hiji doang ini, hiji doang. Oh, 3.500 aja jeung nu ieu ya. Ini ke kaula tadi jawab jero. Iya mah aing merek kan kanyawan. Oh, merek mah. Remote teh gaya bisa nanti titip. Coba Mang, coba. Ulah, ulah dipencet Pak ya. Geura eta nu mana? Yo, diutang. Oh, diutang geus burung 4.500 eta. Yo, harus 3.500. Geus 6.000. Harus 4.000 bae 4.000. 6.000, 6.000. Mang 4.000. Kenapa amat aya remotan? Coba. Aya. Coba kumaha urang ini. Oke tuh Mang. Can dipasang aing salah pan can aya. Pe, isi Masuk turun, masuk turun, cek lagi, pencet, pencet. Tuh nya cek gitu jadi mah. Lain. Geus kieu bae urang rek kidar ya nya. Yo, berarti urang eta urang sedih sebenarnya mah nintang kieu nya. Oh, sedih. Soal lagi sarua ieu, Mang. Atuh sebenarnya mah lain mamang sedih urang. Berarti anak teh kebeli baju ya, Mang. Oh, urang mah lain anak pulang. Jadi gede ya, Mang. Berarti urang jadi suka ini ya. Diutang, diutang. Urang dicatat karena salah. Karena Sukiman. Sukiman, Sukiman alias Kuman. Terus sorangan? Kumling. Kumin alias Kimling. 3.500 sorangan 2.000 2.000 bela. 2.500 geus nya. Tapi memang cager nya, cager. Alhamdulillah kita udah cagernya. Cuma kantong doang kering. Eh, mati ya anu. Muat ini kan anu. Atuh Mang, mun teu muat kepung-kepung atuh urang nya. Atuh yang bawa kena. Burung Mang. Oh, yang mending dia moal muat eta. Mang, urang rek ngider deui burung. Ah, urang mah ada Mang ya. Teu nuhun nih Mang ya. Nuhun Mang ya. Nuhun Mang. Ya, pakai baju Mang. Ya. Pakai baju ya. Nuhun Mang. Ya, Mang ya. Assalamualaikum Mang. Bedarin ya. Kehujanan. Hujan kehujanan. Panas kepanasan. Perjuangan aing nya ngabelaan ngabar istri aing di imah jeung anak aing yang lahir kieu teuing nya. Hujan kehujanan, panas kepanasan. Alhamdulillah bae tadi anu mah nya bari jeung diutang teuing heuh nya. Ah nya. Ini hujan terot-terot ya, aduh. Balik jauh. Mau endah ya ulah cicing kudu ide ya. Sok sedih hirupnya. Iya merenya udah hirup.